Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui dina pangajaran bahasa Sunda kelas 12 di SMAN 1 Cikarang Barat, baris medar ngeunaan teks bahasan tradisi Sunda. Minggu kamari urang parantos diajar ngeunaan teks bahasan tradisi Sunda. Nyata nyebutkeun struktur jeung wangun tulisanana. Dinten ayeuna urang bade diajar ngeunaan nyieun tulisan teks bahasa tradisi Sunda ngaliwatan media Canva. Tujuan pengajaran nyaeta peserta didik membuat teks bahasan melalui Canva. Satu acan urang diajar, urang eksplikin heula nyaeta ngeunaan nada usuk bahasa Sunda, bisa nggunakeun nada solawat atawa nada balengku. Acan nulis hayu urang netenan gambar dihandap ieu ngaliwatan media Word. Wilujeng ngerjakeun para siswa sadayana media hasilna sae. Jeung kelompokna peserta didik nyieun teks kedalam tradisi Sunda. Teras hasilna dipresentasikeun di payunan kelas supados tiasa dinilai ku kelompok anu sanes. Terus pengajar urang refleksi sebutkeun naon anu dicangkem dina lawungan dinten ayeuna, terus naon wae kalenjaran dina lawungan dinten ayeuna. Nuhun kana perhatosanana, rengse urang diajar ngeunaan teks tradisi bahasan kelas 12. Terus diajar kumaha ekspresina bungah biasa we reueut kabacari. Mudah-mudahan sadayana bungah diajar dinten ayeuna. Nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.